sadaya mangga urang lajengkeun deui anca dongeng nu judulna Cipanon Indung karangan Ki Leksa dina bagian ka 31 para wargi sadaya. Atuh sakumaha kauninga para mitra tos seueur nyaeta para wargi sadaya dongeng-dongeng Mang Jaya di Mang Jaya Official. Mangga buka we playlistna para wargi di playlistna tos seueur video-video ataupun dongeng-dongeng di Mang Jaya Official aya kirang langkung jumlahna 50 genep ya video ada carios sareng macam-macam video para mitra. Jaya ayeuna sareng Cipanon Indung janten jumlahna 57. Diantarisna carios anu namina ieu para mitra para mitra Tumbak Kulung para mitra, Tumbak Kulung 13 episode sareng Duriat Kaalang Mega 30 episode. Jantan rupi-rupi carios Mang Jayanya Witan silat, roman, para mitra bodor guyon cerita para mitra kita dah para wargi sadaya jantan kena komplit ai carios Sunda bener. Cemangga atuh ayeuna urang teraskeun kana Cipanon Indung karangan Ki Leksa dina bagian ka-31 wilujeng ngadangu. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya bade neraskeun carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leksa ayeuna nincak bagian ka-31. Para mitra kaum dangu, atuh dongeng parantos dugi kanalika Rojali bade milarian jalan banda tea. Samalih anjeunna namut artos ka tukang bajigur namung teu aya cenah. Teu aya teh can ngararisan tukang bajigur teh para wargi sadaya. Mangga atuh kumaha terasna Rojali dina ngoning anjeunna bade nganterkeun loket teh kanu bogana, urang sami-sami bandungan bae. Ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberahmana, hiburan sakulawargi teu aya nu saleresna mung sakadar dongeng. Mangga wilujeng ngadangukeun ieu dongeng nu judulna nyaeta naon para wargi sadaya? Cipanon Indung. Kade ka adi-adi sadaya ulah-ulah kena-kena dina ieu dongeng aya tokoh anu ngaran Rojali tuluy anjeunna naon teh meunang hiji kabagjaan dina ngoning ngalakonan hirupna dara nurutan hayang jiga Rojali we cenah ulah adi-adi salami sepuh masih keneh teras riung mungpulung jeung urang tanggal waler ka urang salamina ge sepuh mah tanggal waler. Kitu kamurang kali kade adi-adi ulah hayang hartina mah samemeh waktu nama ulah hayang neangan rezeki sorangan gitu samemeh waktu nama ke geus waktuna oge pasti adi-adi bakal jadi jelema anu bener-bener tanggung jawab. Mangga urang sami-sami bandungan hanca ieu dongeng nu judulna nyaeta Cipanon Indung karya Ki Leksa etang-etang hiburan pangbeberahmana wilujeng ngadangukeun. Harita sarereang ngahuleng para wargi sadaya kandi melong ka baturna. Ari baturna harita teh ukur molohok bengong sedengkeun tukang bajigur harita teh para mitra teu malire geus kitu mah ari sabab manehna ge keur susah usaha boro-boro nguruskeun budak batur lila-lila Rojali sadar yen manehna kudu bisa ngajalankeun niatna ku jalan leumpang. Teu perlu kahalangan ku teu boga duit. Main mah kieu we atuh kulantaran kuring teu boga ongkos. Oh, tuduhkeun atuh jalanan nu kudu disorang ku kuring teh euy na ka mana anu sakira bakal anyog teh ka jalan banda. Di mana ngamimitian indit nah ngulon atawa ngetan. Nah ngaler atawa ngidul. Ceuk Rojali ka tukang bajigur. Kieu we atuh Ujang. Wayahna we kudu daek leumpang jauh. Mun teu boga ongkos mah tuturkeun we majuna oplet. Papai sing nepi kanu dituju sarta kudu daek tatanya. Da kitu we carana mah. Rojali ungut-ungutan sanggeus kaharti tuluy amitan ka babaturanana. Sarata teu pohongan nuhunkeun ka tukang bajigur geus kitu leos ini trek neangan jalan banda. Panon poe beuki luhur nyingraikeun mega bodas nu ngadingding di langit.
Hujan teturun hawa rada haneut meusan. Rojali atoh sabab teu matak jadi halangan pikeun ngajalankeun paniatanana. Manehna leumpang mapai jalan nu diliwatan ku oplet, mun oplet parang telat, sok ngahaja eureun heula ngadagoan. Mun aya nu ngaliwat ditempokeun ka mana mengkolna tuluy dituturkeun deui. Kitu jeung kitu salilana nu akhirna tepi kanu dijugjug sabab teu kudu nanyakeun manehna manggihan ngaran jalan di parapatan. Ta ieu jalan bana. Alhamdulillah bisa mangkapanggih ku aing. Tapi di mana nomor 10 jeung di mana Bumina Payuda teh? Kuna harek dipapai. Ceuk Rojali ngomong sorangan bari tuluy leumpang rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu. Unggal imah ditegeskeun di tempo nomorna. Beuki lila beuki tongoh Rojali leumpang maju ngaler. Nu akhirna imah nu diteangan teh kapanggih. Hiji gedong sigrong matak resep jeung matak betah. Pakaranganana lalega dipelakan ku kekembangan nu matak hegar pikaresepeun. Rojali ngajanteng di sisi jalan panonna neuteub kana panto pager beusi nu masih keneh dikunci. Rojali bingung kumaha asupna ka jero sabab teu aya jalan. Ari ka panto imah jauh kahalangan ku pakarangan nu lega. Bu, geuning kieu imah di kota mah nya. Rek punten teh hese meureun sabab kana panto tepas jauh pisan. Na kudu gogorowokan gitu. Piraku da meureun disangka nu gelo aing teh. Tapi kumaha atunya da pakarangan di pagar beusi pantona dikunci. Ceuk Rojali. Bari alak ilik para mitra sadaya harita teh. Manehna teh terus ngadeuketan kana panto diteuteub salila-lila. Susuganan para wargi sadaya manehanana bisa mikiran kabingung nuker di hareupan ku dirina. Rojali can bisa asup koloyong kadeukeut tangkal mahoni. Gek diuk dina akar panon melong keneh ka jero pakarongan. Sugan we anu boga imah kaluar tapi tetep jempling. Kehabisinya lahan aing mah urang akurkeun lajeng alamat nu aya dina kartu pendudukna. Na bener di dieu kitu atawa henteu? Rojali ngodok pasakuna kusiwal ngaluarkeun kartu penduduk tina loket teh. Diktetenan kalayan apik tetela teu nyalahan manehna geus tepi kanu dituju. Yakin ieu mah Bumina Payuda. Keunah rek lahan we uruk salam. Sugan anu ngadengeun. Ceuk Rojali bari terus ngadeuketan deui panto pakarangan. Manehna nangtung bari ngawaskeun ka jero sanggeus ngarasa teteg hatena gero ngagorowok tarik pisan. Manehna pupuntenan tarik kadenge ka mana-mana teu aya jawaban. Jempling jiga imah kosong. Rojali ngagorowok sakali dicakakak aya nu seuri tukangeun. Puguh Rojali meni ngajenghok bakat kureuwas geuwat malik. Breh aya tukang beca keur nangtung. Make nyeng seurikeun ka uing mang? Rojali nanya. Ulah gogorowokan ujang teu sopan teuing. Tu aya bel tuh sok pencet eta belna. Oh ya bel nuhun atuh mang. Rojali atoheun. Gancang ngadeuketan kana bel sarta harita keneh dipencet. Ning nong di jero imah kadenge sora bel. Tapi teu aya nu kaluar di imah tetep jempling. Aduh boh meureun nyemangnya. Ceuk Rojali bari malik deui tapi tukang beca geus eueuh. Geus maju deui ka lebak Rojali ngahulang bingung. Koloyong kana akar mahoni gek diuk bari nangeuy gado. Awak karasana lungse capek jeung lapar namahan kasangsaraan. Keur kitu gerung-gerung aya mobil reg eureun hareupeun panto pakarangan, cerut supirna turun. Kolotrak mukakeun panto kalacat deui kana mobil. Tuluy asup ka pakarangan lalaunan. Rojali atoheun manehna asa aya jalan, gancang nuturkeun mobil. Asup ka jero ceuk sangkaan mah nu dina mobil teh Payuda nu keur diteangan ku manehanana. Untung ye teu kudu lila ngadagoan Payuda kaburu sumping. Muga-muga we daekeun harima kadatangan aing. Ceuk hate Rojali tuluy ngadeuketan mobil nu geus eureun. Kaparengan supirna turun. Red ka Rojali nu ngajanteng di dinya panon melong kana mobil. Reka mana jang? Aya naon los-los ka dieu teu sopan teuing. Supir molotot. Punten we juragan Yuda. Abdi mah ngahaja ka dieu bade ngadeuheus ka juragan manawi kawidian aya peryogi sakedik.
Jawab Rojali bari rengku hormat, beungeut pias menikoneas. Keur mah kurang dahar katurug-turug mangih kareuwas. Beuki sepa, supir colohok teu nyangka sacongo buuk yen budak hareupeuna teh bari sakitu sopana, basana alus teu matak sareugseuk atuh nu tadi galak teh jadi leuleuy pok nanya deui. Reka saha sanyana teh Jang jeung saha ngaran ujang teh atuh? Abdi mah pun Rojali bade ngadeuheus ka juragan, ka kuring. Ulah nembut juragan sabab kuring mah supir, ceuk supir sajujurna, manehna teu hayang ngaleulewihi. Juragan teh jenengan Yuda. Rojali panasaran panonna melong lain Yuda kuring mah Sarji, kurang Ciparai. Aduh Jang rek naon ka juragan Yuda? Eta supir ngaku ngaran Sarji, nanya deui ka Rojali nu colohok kawas nu heran. Upi juragan Yuda nu mana tuh? Nah leres bumina di dieu. Nya bener imahna mah di dieu. Bumina di dieu malah mah aya di bumina. Tapi kula keneh sabab kamari neme mulih ti Jakarta peuting-peuting. Sumpingna jam 2. Jadi anjeunna teh capeun wayahna we ulah nepungan ayeuna. Paling oge bisa engke tengah poe tak kitu Jang. Nah sawios beuda diantosan we. Nya ka ajeuna atuh. Tapi daguan di luarnya sabab kuring rek ini teh ye. Ayeuna mah nganterkeun balanjaan wungkul ti pasar. Supir nu ngaran Sarji asup ka jero imah bari ngajingjing bongsang leutik. Ku Rojali diteuteup kawas nu hayang sidik, tapi akhirna mah ngaleos init. Kaluar ti eta pakarangan, gek diuk deui dina akar mahoni. Sepisan yang tepung jeung nu senang mah. Teu bisa sagawayah sakahayang juga da lembur. Pi wayahna we rek didaguan nepi ka beurang sabab aing kudu tepung. Ceuk Rojali ngomong sorangan. Tekung silila mobil nu disupiran ku Sarji geus kaluar deui ti pakarangan. Memeh ngadius ka tebeh kidul Sarji gugupai heula ka Rojali. Atuh geuwat para mitra disampeurkeun. Rojali dibejaan ku Sarji yen lamun rek nepungan payuda kudu bebeja heula ka bujangna. Nu sok kaluar ari rek balanya. Rojali ngunuhunkeun ka Sarji, geus kitu mah para mitra. Mobil anu disupiran ku Sarji teh ngadius maju teuing ka mana da Rojali mah teu nyaho ka mana inditna Sarji. Para mitra kaum dangu, waktu asalila pisan majuna mun didaguan kudu teu sabar. Harita oge Rojali meuni geus cangkeul hayang geura tepung jeung anu ngaran Yuda. Kesel diuk tuluy nangtung, kesel nangtung lelempangan, gek diuk deui dina akar sakapeung rumahuh bari ngusapan beuteung, nu pupurilitan da puguh lapar. Kira-kira jam 12 panto pakarangan aya nu muka, torojol hiji lalaki pendek gede. Sirah gunul meuni herang, gegag-gegag leumpang rek meuli rokok ka kios nu aya peuntaseun jalan. Rojali gancang nuturkeun sanggeus tepi pok nyarita. Kang ari juragan Yuda parantos gugah, reg nu pendek gede teh eureun. Tuluy mureleng ka Rojali bangun panasaran hayang sidik kana rupana. Tapi tetela teu wawuh da puguh ka kara tepung harita. Jeung deui pangawakan Rojali menikuru, pakaian rudin, awak kalotor teu mata kresep, tapi sorot panon cahayaan. Naon? Saha maneh teh nanyakeun juragan Yuda segala? Adi mah Rojali bade ngadeuhisan ka anjeunna. Mugi kersa ngadugikeun margi peryogi penting abdi teh Kang, ceuk Rojali daria pisan. Si pendek gede teu nemalan truy leumpang deui meningga gegag, muru ka kios rokok atuh Rojali keheuleun. Manehna asa disapirakeun tapi rek ngomong kasar teu werat jeung sieun deui bisi niatna gagal. Bujang payuda jiga teu malire sanggeus meuli rokok tuluy ka jero. Ka Rojali teu ngareret-reret acan malah mabasa Rojali nuturkeun. Pantok pakarangan kalah ditulakan ti jero. Rojali teu bisa asup, manehna kapaksa ngajanteng di luar, panon melong kana panto imah gedong. Heuleut saparapat jam, aya hiji lalaki nu ginding kaluar ti gedong bari ngajingjing tasideung, katempona bangun salse. Terus leumpang muru garasi sup kana sedan, tuluy munur lalaunan reg eureun di pakarangan. Eta lalaki kaluar deui luntang lantung bari ngalepus udud. Rojali atoheun gancang ngadeukitan kana panto pakarangan pok nyarita sopanaker. Punten juragan abdi teh bade ngadeuheus manawi kawidian, pokna bari rengku hormat. Panon melong ka payuda, puguh payuda meuni ngajengho kaget.
ngadenge budak anu sakitu sopan, sedengkeun pakaian jeung awak kalotor kawas nu taramani. Payuda panasaran gewat nyamperkeun ka Rojali, pok nanya. Sahari Ujang, aya naon jiga nu penting pisan sok ka dieu ka jero. Munyuk sumangagan abdi teh bade nepangan margi aya peryogi. Puntene kumaha antun ka juragan abdi teh rumaos cologog, ceuk Rojali tuluy asup bari dodongkoan. Hatena bungah jeung lugina sabab Payuda teu nemongkeun paroma nu ijid atawa ngewa. Malah jiga nu nyaah ka Rojali kataji ku tata basa nu sakitu sopan, handap asor pikaresepeun. Keke, saha ngaran Ujang? Payuda ngamimitian nanya bari nangtung tukangan mobil. Pok Rojali ngajawab kalayan tatag tapi tetap sopan. Bite pun Rojali bade nepangan ka juragan Yuda nanging teu acan terang bumina sareng teu acan terang rupina. Ayeuna abdi bade tumaros nah laras juragan Yuda teh di dieu linggihna. Bener pisan. Malah bapak pisan nu dimaksud ku Ujang ge. Tah ieu imah bapak, tapi bapak heran ye. Rek naon atuh Ujang teh panganepungan ka bapak teh? Urang mana di Ujang? Payuda beuki penasaran. Teu boleh neuteup ka Rojali. Abdi teh ti Sumedang pa di Bandung parantos lami kirang langkung 2 sasi. Matuh masuk di stasiun we. Usaha kana nyemir sapatu kitu ge upami aya nu meryogikeun, upami henteu mah nganggur we. Salajengna abdi menak hiji barang mangrupi loket. Menakna kamari hareupeun abdi pisan muragna teh nanging abdi teu terang. Nah saha anu kagunganana da waktos loket murag abdi nuju tungkul bari setengah nunutan. Barang dipilari nu kagunganana tos teu aya duka ka mana. Eta jami nganggo lancingan coklat, sapatuna pantopel hideung, ngajingjing tas hideung. Nanging rarai sareng dedegana mah da teu patos jelas. Salajengna ku abdi ditataroskeun ka tukang jaga karcis stasiun. Nanging teu anu terangeun, Pak. Keke. Ari Ujang rek naon atuh ka dieu? Payuda bangun teu sabar, malah melong salila-lila ka Rojali. Mun bade nepangan ka juragan bade naroskeun manawi ka icalan loket. Pami ka icalan ieu aya di abdi da kapernak ku abdi kamari. Abdi teh atoh margi tos 2 dinten teu menak neda. Dina ieu loket seueur artos nanging barang diemut deui. Abdi emut kana amanat nini yen barang batur mah sok sanaos seueur ge teu keing digasab. Atuh kapaksa abdi teh nahan lapar teu wantun ngajajankeun ieu artos. Margi sanes artos abdi da yakin aya nu kagunganana nanging sesah di tepanganana. Ta ayeuna aya milik bumi Payuda kapernak. Abdi gaduh maksad bade nyangakeun ieu loket, ceuk Rojali. Tuluy ngaluarkeun loket tina sakuna song dibikeun ka Payuda. Anak gebeg Payuda ngarenya geras inget kana kajadian kamari, basa rek mayar karcis kareta api teu aya duitna. Nu akhirna nepi ka balik heula ka imah neangan loket nepi ka lieur. Tapi boleh teu kapanggih ari ayeuna dianterkeun ku Rojali. Atuh puguh Payuda meuni teu sirikna ngarontok ka Rojali. Nuhun Gusti Nu Maha Agung, syukur alhamdulillah geuning aya nu mulangkeun. Kekejang urang pariksa heula eusina nya. Payuda muka loket. Barang breh tetela duit nu metet di jerona teu robah. Ti kamari tetep kitungan kartu penduduk nu pindah tempat teh, da ku Rojali sababaraha kali dikaluarkeun. Payuda milang duit yakin saperak ge taya nu coceng. Hate Payuda ngarakacak. Milu reueus ka Rojali nu kuat nahan pamadegan. Teu wani ngaganggu duit batur. Yang kajero lah yuk, di ditu urang nyarita nu leuwih jelas. Kurang pantas diburuan mah yuk tuturkeun Bapak. Rojali atoheun tuluy nuturkeun Payuda. Sup katepas gek diuk bangun tenang. Rojali diukna dina ubin tapi gancang dititah pindah kana kursi. Atuh meni ngadeg-deg Rojali teh para mitra jajantungna ratug. Tekung silila harita Payuda nyarita. Sok ulah asa-asa, pek diuk sing tenang jang. Nyuk semua ngagan hatur nuhun. Aina kieu. Geura caritakeun lalakon Ujang salila aya di Bandung. Nah kumaha mimitina. Jeung deui naon sababna los-los ka kota Bandung, nah teu betah di kota Sumedang. Payuda hayang nyaho kana riwayat Rojali. Atuh teu loba catur derek-dek Rojali cacarita ngeunaan pangalamanana dina mangsa neangan pagawean. Ku Payuda di Bandungan bari ungut-ungutan watir ka Rojali nu sakitu prihatina. Tah kitu lalakon abdi tegan, ceuk Rojali bari luk tungkul.
Ari Bapak Ujang saha ngaranna jeung di mana ayeuna? Saur pun ini mah jenengan pun Bapak teh karta nanging abdi mah da teu patos apal kana rupina margi dikantunkeun tos tahun-tahun. Ti sameme abdi lebet ka sakola ge mung ukur emut sakedik teu pati jelas atuh ayeuna duka di mana da teu aya wartos-wartosna acan. Jawab Rojali bari ngalim. Ras inget ka Inung jeung bapana. Inung Ujang saha di mana ayeuna? Payuda tuluy tatanya. Hayang nyaho kana lalakon Rojali anu salengkepna. Pun biang mah jenenganana sarmi aya keneh di lemur nanging tos teu tiasa usaha pun ini tos lami maot bumi sareng tanahna dirawat ku hiji jalmi margi digadekeun ku pun bapa kapungkur kitu saur nu nyarios ka abdi teh. Jenengan abdi teh teu gaduh tutulkeuneun teu gaduh panyalindungan. Hari milari padamelan kalintang sesahna ayeuna kieu we abdi ge ayeuna teh. Ceuk Rojali bari ramisak teu beunang dibebenyokeun hatena sedih. Budak leutik geus meunang cocoba nu sakieu beratna kacida teuing kawas nu teu boga Inung bapa. Tapi keun bae Ujang, ulah leutik hate ulah aral jeung subaha. Ayeuna paek reureuh heula di dieu nya. Bapa rek ka tukang heula. Ceuk Payuda bari tuluy nangtung. Lewas ka patengahan Rojali ngarahuh bangun seunggah panon rarat-reret nempuan papaes temok tepas anu pasang sing sarwaena. Tekung silila Payuda geus balik deui dituturkeun kun mawa cai enteh jeung kue sakeler. Tuluy ditunda dina meja. Nempok itu Rojali meuni kumerot kabitaeun tapi api-api teu malira daerah ku pribumi. Sok bari ngopi Jang. Lumayan tamahan aang. Sok ulah era-era sok. Mangga hatur nuhun gan. Rojali teu nampik rejeki da bener-bener lapar jeung hanaang. Tita tadi keneh regot nginum bangun nikmateunaker. Ayeuna kieu Jang bapa teh di imah asa ti iseun lantaran tahun-tahun rumah tangga teu diparengkeun boga anak. Tapi ka ayeuna duaan we jeung ibuna. Tah ku lantaran kitu bapa teh aya hiji rencana rek milu mikanyaah ka Ujang nu katalangsara. Kumaha mun cicing we di dieu jeung bapa? Daek atawa henteu? Moal digawekeun di bapa mah tapi rek di aku anak rek disakolakeun, rek dipikanyaah jiga ka anak sorangan. Asal Ujang kudu bener, jujur, bageur, pinter jeung taat ka kolot. Ceuk Payuda dari anaker teu disangka sacongo buuk baris ngabogaan tekad anu sakitu hadena. Atuh tina awahing ku atoh-atohna Rojali teu buru-buru ngajawab. Manehna ngahuleng jiga kasima panon melong ka Payuda. Ulah cangcaya Jang. Ulah cangcaya bapa lain heureuy, tapi sanyana sabab bapa manglebarkeun ku hiji budak nu jujur, sopan, pinter jeung soleh. Lamun teu nuluykeun sakolana, tah ku kituna bapa rek milu ngabantu ka Ujang, milu mikanyaah sangkan bisa nuluykeun sakola pikeun ngahonta cita-cita nu disebutkeun ku Ujang tadi. Bapa ayeuna moal mere duit. Moal muruhan kana jasa-jasa Ujang nu geus diangantirkeun loket ka bapa kalayan eusinan teu coceng. Sabab diburuhan ku duit 100.000 ge moal lunas. Kajujuran Ujang leuwih gede hargana batan duit nu aya di loket papa. Tah kulantaran kitu ayeuna mending ge cicing di dieu jeung bapa ngarah bisa nuluykeun sakola. Tah kitu? Kumaha? Daek? Payuda ngajelaskeun deui maksudna. Sabab nyangka nama Rojali teh teu daekeun padahal Rojali mah kasima bakat ku atoh. Duh juragan, hatur ebu nuhun abdi teh meuni asa karagaragan bentang bakat ku atoh. Nuhun juragan, nuhun pisan kantenan abdi teh kersa. Syukur mun daek mah. Paek atuh barang dahar heula sing seubeuh tuluy mandi sing bersih mun geus mandi geura dahar. Saterusna urang ulin ka kota jeung bapa. Ti ayeuna ulah nyebut juragan sebut we bapanya. Nuhun bapa. Rojali nahan napas hatena ngemplong. Nya kis kitu ayeuna mah nya. Keun ke pas sore urang beja ka ibu, da ayeuna keur ka Jakarta ibu teh. Geus kitu mah Rojali diurus ku Payuda. Disalinan bajuna dititah mandi babersih sangkan apik jeung berseka. Tetela ari geus di baju nu alus Rojali teh cahayaan kasep jeung bersih pikaresepeun. Payuda beuki atoheun lantaran asa kadatangan ku jimat nu kacida mahana. Kocapkeun sorena pamajikan Payuda geus balik ti Jakarta. Barang keur ngariung di tengah imah Rojali nyampeurkeun da disaur ku Payuda. Seleuneu para mitra,
Kabu Suhami tuluy munjungan bari rengkuh gap di tampanan ngan hate Bu Suhani ngarasa heran da teu wawu ka Rojali. Keke, nah saha ieu teh apana putra saha aya di dieu? Kieu ibuna sakumaha nu geus dibejakeun kamari. Yen bapa teh kaleungitan loket jeung eusina, adi tadi kira-kira tengah poe kadatangan ku hiji budak lalaki nu ngaran Rojali. Lalakona teh kieu ye, darak-dak payuda nerangkeun lalakona. Ti mimiti kadatangan ku Rojali tug nepi kadanget harita geus kitu pok deui nyarita ngajelaskeun. Da eta budak teh ieu pisan budakna bari nunjuk ka Rojali. Kitu bagja temenan atuh apana. Syukur ari atuh kitu mah nya ibu geus satuju pisan. Tapi kumaha ari hidup betah di dieu kira-kirana? Bu Suhami neuteup ka Rojali nu ngeluk tungkul arera keneh. Betah Bu, jawabna alon hatena ngerasa bagja. Syukur mun betah mah atuh geus aya namanya ulah ka mana-mana tetep tumetep di dieu. Cicing we di dieu jeung ibu, di dieu malaur teu boga anak ibu teh. Tapi aya syaratna, ujang kudu ngaku indung ka jeung bapa, ka ibu jeung ka bapa di dieu nya. Ulah ngarasa kagok jeung asa-asa. Sing janglar jeung gede hate. Mun hate hidup geus bebas jeung janglar, ibu ge moal kagok mikanya tak kitu we nya. Mangga Bu hatur nuhun, jawab Rojali beuki kebek ku kabunga. Tah, bener kitu ujang lah. Ulah asa-asa deui ayeuna mah da geuning ibu ge satujueun pisan. Keun ke tahun hareup urang daftarkeun ka SMP. Sabab ayeuna mah geus telat teuing atuh dengan sameme asup sakola kudu getol diajar sangkan lulus dina ujian saringan. Ku bapa rek dipangbelikeun buku pelajaran sacukupna jeung ayeuna mah geura reureuh we. Jung ayeuna mah bisi ujang capek keneh isukan urang ngobrol jeung leuwih laluasa. Ceuk payuda beuki reug-reug manahna. Sabab boga pamajikan ujug-ujugnya tujuan kana rencanana. Rojali teu baha manehna buru-buru asup ka kamar. Nu geus disadiakeun ku payuda sakabeh kaperluan geus diayakeun moal aya nu kurang. Payuda bener-bener nyaahna da poe eta keneh sagala dipangmeulikeun. Teu aya nu kaliwat. Rojali ujug-ujug betah we dunya teh asa ngalegaan deui. Barang keur aya di kamar goledag ngagoler dina kasur anu empuk. Parasaan meuni asa kumalayang dina mega. Tina awahing ku ngarasa bagja saumur-umur kakara harita. Ngalaman sare dina kasur nu empuk. Da puguh ti sainget. Ngan sangsara jeung tunggara bae taya pisan kasenangan. Rojali molohok neuteup lalangit kamar, hatena noroweco ngomong. Ari pikiran ngablesat kalemurna, nyawang indungna nu cunggelik sorangan di imah. Mak, kuring tapi nangih bagja, mak bisa sare dina kasur nu empuk. Bisa dahar ngeunah segala aya, bisa reureuh kalayan tenang. Asa dina pangimpian we, mak da kamari mah sare teh dina bangku kalotor di stasiun. Digemrong reungit nu kacidati jeung kacidatirisna. Tapi ayeuna mah teu bisa ngagamarkeun ku carita mak, kuring teh asa jadi raja we mak, ceuk hate Rojali kawas nu keur cacarita jeung ieu. Kulantaran beurangna capek jeung lungse. Terus manghi dahar ngeunah saseubeuna bari jeung ngagoler dina kasur empuk. Atuh tunduh teh teu beunang dibebenyokeun kawas nu ngahaja hayang milu bungah ka Rojali. Saterusna Rojali sare tibra meninga guher nikmateuna. Di tengah imah para wargi sadaya, payuda jeung pamajikanana keur guntreng ngabadamikeun perkara Rojali. Silih tempas silih kedalkeun pamanggih dibarengan ku hate bunga sabab asa manggih jimat. Ibuna kumaha ceuk pamikir ibuna ayeuna ieu? Na eta budak teh aya wakat harade atawa henteu? Sugan we boga pirasat sabab biasana sok aya keur teggana hate. Bapa mah yang ngakurkeun, nah kumaha pamanggih ibuna? Ceuk payuda bari ngetrukeun padudan kana asbah katempona bangun kuliga. Kieu apana mun nilik kana rupa manya jeung tangtungan? Sigana budak teh pinter jeung calakan. Sopan jeung hade-hate sabab tadi geus kasaksi. Rengkuhna kakolot geus teu asa-asa. Bangun geus biasa we boga sifat sopan jeung handap asor. Yakin hade didikan ti kolotna teh boga dasar nu alus. Tah kitu ceuk taksiran ibu mah. Sigana mah salah milih teh bapa. Sabab budak nu baleweng mah manggih loket teh cantang tudaekeun nganteurkeun ka nu bogana. Meureun dihampol we ku manehanana dijajankeun duitna. Kateranganana dibalangkeun dipiceun. Akur atuh.
Akur pisan kitu mah syukur asa hate mah ibuna. Tang tu moal kagok ngaku anak, tapi kumaha kahayang ibuna ayeuna. Ceuk Yuda, jiga nu hayang cacap babadamian sangkan ulah aya gantar kakaitan, kahareupna hayang lungsur langsar ti ayeuna. Kiapana urang mah geus boga cekelan ngeunaan sifat eta budaknya. Urang ulah gagabah, ulah totomplokan teuing nya kudu diatur ngarah teu jadi goreng temahna. Ayeuna mah titenan heula sifat anu sabenerna, kanyahoan heula adat jeung tabiatna. Teleuman heula eusina hatena. Sabab najan kumaha bae oge urang teh moal bisa neleuman hate manehna nu sagemlengna ngan ukur dikira-kira. Tah engke mun geus yakin sarta kanyahoan sifat aslina, tamahan ku barahan-barahan wade ti urang. Tungtun kana jalan nu alus, ajak kana jalan nu bener. Pokona mah warah nu nya-nya lir ibarat ka anak pribadi we. Saterusna teu naon-naon ajan rek disakolakeun nepi ka perguruan tinggi oge. Da modal geus sadia urang mah nganu penting niat hade urang we anu suci kudu aya tempat dina hate manehna. Tah kitu kahayang abdi mah ceuk pamajikanana bari pepeta. Memang teu gagabah dina nangtukeun hiji pagawean teh. Nyatang tu we atuh kana kituna urang kudu hati-hati jeung waspada ari sabab tindakan jeung putusan ku urang asak artina mah nu kurang asak pamikir, balukarna bakal jadi mamawak ngamamala ka diri urang pribadi. Tapi sok sanajan kitu pikeun mere katengtreman kana hate eta budak. Sikep urang ulah kagok, kudu bener-bener nembongkeun ka nyaah salaku kolot ka anakna. Keur nancebkeun kapercayaan kana dirina, yen urang bener-bener niat mika nyaah. Tah kitu ibuna? Nya satuju pisan apana nuhun we atuh ari kitu mah. Lapar abdi teh aya urang tuang heula Pak. Ceuk pamajikanana bari cengkat. Kakara-kara sabeutengna lapar da tadi mah kababerah ku datangna Rojali. Hayo tuh, semujeuna dahar sore teh. Satuluina mah pamajikan jeung salaki parinah diuk ka tempat dahar. Yang hareupan dahareun nu geus sayagi. Atuh para mitra teu loba pikiran berak dalahar bangun ponyo duanana ngarasa lugina hate sabab naon-naon nu geus dicita-citakeun tibareto geus jadi kanyataan. Gancangna carita Rojali geus tetep tumetep di imah Payuda. Kalayan mangih kabungah sabab kubu Suhami jeung ku Payuda bener-bener dipikanya sakumaha nu geus dijangjikeun. Rojali kacida ngarasa bagjana sabab impianana jadi kanyataan. Digawe teu berat. Da geus aya pembantu purah masak jeung purah ngurus imah. Supir beda deui tukangan nganteur dunungan mun aya perlu. Ari Rojali gawena ukur ulin jeung ulin sabab najan rek digawe gesok dicarek. Da puguh masing-masing geus aya nu nyangking. Tapi Rojali lain budak pangedulan geus tuman digawe ngabantu-bantu kolot. Atuh najan dicarek ge keukeuh we sok pipilueun migawe nu hararampang. Waktu para mitra nyerelek asa gancang perbawa hirup di alam dunya nu kacida betah jeung senangna. Rojali oge teu ngarasaeun yen manehna geus aya 3 bulan di imah Payuda awakna geus lingsig jeung bersih, pakaian alus jeung rapih, dina nyarita beuki apik, sabab diwarah ku indung kukut dina di imah tara ngomong kasar atawa sugal. Teu karasa ari senang mah hirup teh tapi kasenangan aing can jejeg ieu lantaran can karasaeun ku emak. Kumaha carana mun geus kieu nah balik heula ka lemur atawa kumaha nya sabab aing teh teu puguh najan senang ge ari mama teu nyahoeun mah cumah atuh. Ceuk Rojali dina hiji mangsa manehna inget ka indungna nu can dibejaan mung hanya kal waktosna kabujeng seep.